Ayo kita bersatu, ayo. Dan se ayo wungkul camat. Ayo wungkul. Udah nuwet misalnya nama. Siap. Ayo kita bersatu, ayo. Cek ulah miheulan aing. Anu boga hutang ka tetangga aya. Anu boga hutang ka warung tetangga aya. Aya keur teu boga duit ka warung tetangga aya boga duit ka apla aya. Bedil. Oh ibu kowo, hampura ibu kowo hampura. Dengan aing lain kowo. Tengah bejaan ih. Bu hampura bu. Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin. Kedeng deui usum pemilu, loba jalma kataripu, ku duit 100 ribu. Utamana ibu-ibu. Ek anak polisi, tak anak pajajang, jeung anak sinden. Atuh sarua cerik nama. Oh, oh. Untuk mentang-mentang anak sinden. Oh. Lain Haji Willy wae nu nyumbang teh cenah aing ge milu nyumbang ceuk teu enak aing teh enak. Emang sia nyumbang sabaraha enak. Ih aing nyumbang aing mah tahun bulu dah nyumbang mere. Ih mere. Sabaraha? 5.000. Ulah pangheulana ieu mah camat pangheulana dahat ih gila aing mah. Rakyat heula pentingkeun. Betul. Ulah betul-betul tepuk ya anak aing bantuan. Aing bisa dihadang balik ku camat. Pangeresa aslina linggihna ti Serang Banten. Gaduh garwa di Ciamis anu meriogikeun ka anjeuna engke nya. Di mana padumukanana anjeuna du padumukanana di Kabupaten Ciamis. Mangga wilujeng sumping ka pangeresa Al Mukarom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin amma ba'd ayyuhal hadiruna wal hadirat ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun faqala ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ الآية وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة وقال أيضا man aktharu minal istighfar
ja'alallahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhikin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatid wa asatidah, para kiai, guru-guru urang nu aya di ieu wewengkon, mudah-mudahan sadayana sehat wal afiat, baik nu hadir oge nu teu tiasa hadir, moga-moga barokah ilmuna, barokah yuswana, jembar rizkina, barokah turunanana. Ais pangampih papayung lembur, papayung negara, pangersa bapak camat miwah kulawargi, kalebet reng-rengan para pengurus tingkat kecamatan, oge pangersa bapak kuwu atanapi kades, miwah reng-rengan ketua MUI, DPD kali LPM ketua Karang Taruna na, babinsa kali babin kamtibmasna, tokoh agama, tokoh masyarakat, para agnia, keluarga Jembar, pangersa Ibu Haji Imas. Mudah-mudahan ia acara sing ageng manfaat barokahna, barokah kangge para panitia, barokah kangge nusumping. Nggak haja urang kempel ngariung di tengah lapang wengi-wengi. Syariat nohonan pangulem para panitia, hakikatna urang dibengket ku Allah subhanahu wa ta'ala, ngalangkungan mahabbah ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga ia acara jantan asbab wasilah Allah ngalungsurkun rahmat ka urang sadayana, maparinan pitulung ker urang hirup sapopoe, mudah-mudahan telobat teuing nincak salah. Dina nincak salah urang buru-buru taubat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ngahaturkeun nuhun ka pangersa Bapak MC Master of Ceremony, pangersa Pun Raka, mudah-mudahan sehat panjang umur. Los teuing batur paraeh los, engke tinggal kakak bae sorangan. Teu hilap ka operator sound system, mudah-mudahan barokah. Aya kopina Kang, kopina aya eueuh, atuh ulah make sawareh. Rokona aya, eh tukang son bisa ngomong teh. Aya rokona mang, teh aya. Pajajang mana pajajang? Pajajang ka mana leungit? Oh aya nuju bisa rokok. Pak ieu Pak Wili ka mana Pak Wili? Kade, lantaran aing nunggus-nunggus lamun ngodang eueuh aing hese balik. Orek kasaha sasalaman aing nu ngondangna eueuh mah. Bisi kawas kamari di Tangerang, sasalaman mun nepi ka nguir dua kali eueuh nu mikeun. Oh, ca aing kudu ka mana deui sasalaman? Iyo. Aing geus naek ka mobil pir lalaunan. Aing naon kitu? Henteu cekula. Aing pas nepi 2 kilo di parapatan aing nu nelpon. Pak Kiai di mana? Di mobil cek aing. Aing naon kitu? Ieu cenah punten pantosan sakedap. Padahal mah apal uingnya tinggalen. Aing geus nepi ka mobil punten cenah Kiai abi cenah ngaroskeun di tukang. Nuju ngaroskeun di pengker panitia nu sanes teu kasiwer sarua acara teh di lapang kawas kieu. Kan teu gede angin di ditu mah. Untung aing make 2 lapis, lamun salapis make rok aing atuh nyingsat ieu. Aing datang ka mobil teh punten cenah Kiai, ieu hapunten cenah naon kitu? Ieu cenah amplop tinggaleun haram jadah cek aing buku aing teh yang ngadagoan. Tak ieu pajajang ka mana ulah-ulah leungit ieu pajajang ya. Aya. Salam wanoh ka pangaresa Pak Camat. Nomor hiji nama Pak Mamat. Moal eleh aing ku camat. Nomor hiji nama Pak Mamat. Poho deui aing euy. Asli poho deui.
Ya gara-gara nopo Pak Camat seuri aing jadi ka bembang gitu. Geus moal tulus dina pantuna moal tulus. Moal tulus. Salam wanoh ti abdi linggih di Ciamis. Lingkungan Belender, Kelurahan Maleber, Kecamatan Ciamis. Kabupaten Ciamis. Tapi Pak Camat abdi kawitmat di Serang Banten. Di daerah Pantai Anyar, Kecamatan Cinangka, Kabupaten Serang, perbatasan sareng Pandeglang. Numawi pilih bahasa asli na kaluar hamutan. Margi saur santri ma al aslu kawiyun. Ai asli meluih kuat. Itu ditutup-tutup direkep-rekep ge anger we kaluar. Mudah-mudahan urang dia kersa ngahapunten. Wengi ieu urang ngebrehkeun mahabah ka Kanjeng Nabi. Diserangan ku pangeresa Pak Camat ku para guru urang sadayana. Mudah-mudahan aya sasieur sabeunyeureun geusan nyaangan hate. Urang hirup laku lampah sadidinten mudah-mudahan teu lebet ting nincak salah. Di mana urang nincak salah buru-buru daek tobat. Jalma moal daek tobat lamun teu aya pitulung ti Allah. Urang penta puting ieu. Moga-moga nu geus dilakonan Allah ngahampura kana kalepatan urang. Nu encan Allah ngaraksa diri urang supaya selamat dunia rawuh akhirat. Lamun urang hoyong selamat dunia rawuh akhirat, hirup kudu daek nuturkeun akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab memang Rasul diutus ka muka bumi nyaeta keur nyampurnakeun akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Rasul diutus ka muka bumi nyaeta kanggo nyampurnakeun akhlak. Akhlak makhluk ka kholik, akhlak makhluk ka makhluk. Matak sajaba ning urang kudu ibadah ka Allah, oke kudu sae akhlak teh ka papada kaula. Laras kitu, Bu. Eta ibu nu calik di ditu di amparan henteu. Nu balih ditu make ampar henteu. Eta nu pengker di amparan. Kade anu diuk di lapang hek teu make ampar ulah jongjon teuing. Lantaran lamun awewe diuk adek jeung taneuh paur. Oh begitu cengkat eta kacangna sirungan. Are kumaha coba? Leuheung Bu Camat mah dina korsi. Palebah cumimin di ditu. Aya cumimin aya. Ceedah aya ceedah. Nunung aya nunung. Eha aya eha. Oh kajeun ari aya mah. Alhamdulillah. Hayang ngahaja pendak jeung Pak Camat urang kudu ka kantor kecamatan. Isin rek naon meni keneh di dieu, betul. Taras kitu. Marukankeun ngurus jalma sa kecamatan gampang. Poe se. Atak isukan meunang kalau mun dihisab teuing bisa eunteung henteu eta. Urang mimpin sa naon, mimpin sa imah ge lalaki tah. Mimpin sa imah urang kawalahan eta. Ditanyakeun ku Allah teh lain tiap hak, lain tiap poe, lain tiap jam, lain tiap menit, tapi tiap renghap. Kawalahan eta urang engke ditanya ku Allah. Dina poe hisaban, lalaki nu jadi pamimpin dina rumah tangga bakal ditanya ku Allah dipake naon hirup. Termasuk Pak Camat ieu dipake naon hirup Pak Camat ieu. Pake mimpin rumah tangga ditanya ku Allah encan mimpin satu kecamatan hayuh sare kumaha matak lamun teu nuturkeun akhlak Rasul sieun urang matak aing malaman kita jadi RT teu hayang aing mah terus terang bae boro-boro mimpin sakampung urang mimpin rumah tangga ge teuing salamet teuing henteu urang ieu matak lebah dieu urang doakeun Pak Camat sing tiasa mimpin kalayan amanah utamana mah sing sehat panjang umur. Lantaran eta mimpin warga sakacamatan, oh atuh teu nyohana naon warga mah pokona mah lamun butuh ka Pak Camat kudu aya termasuk peuting ayeuna diodang ku urang dieu pan padahal mah mehna ge capek eta teh ting tos di mana ting tas di mana bo atuh olohok disebut bogoh piraku Pak tuh mata aing mata rahayang nanya lalaki mah. Oh, unggal ditanya lalaki malaya mutu walayahya. Heuh teu paeh teu hirup. Disebut patung da arudud. Arek teu karunya kumaha ka Pak Camat? Kakara ge reureuh mehna balik ti kantor. Nya. Kakara nyingsatkeun sarung manehna. Geus kirining telepon, punten cenah ieu aya bencana indit ka lapangan.
Isuk nate kakara kamu sukun calana geus telepon deui. Punten cenah ieu aya undangan indit di nukarunya saha ibu camat. Mainna mah geus pasrah di dinya. Tuh. Matak doakeun mudah-mudahan sing panjang umur. Para sepuh sadayana sakumaha capena pa camat leuheung aya bengkokan. Camat capek leuheung aya bengkokan. Sebulan sakali mah palebah RT boro-boro bengkok, bengkung we wungkul. Masyarakat ka RT mah boror ah nganuhunkeun lolobana mah mangloh pan. Muji pimanaeun lolobana mah nyalahkeun ka RT, betul. Matak lamun di lembur aya jalma daekeun jadi RT, kudu syukuran eta jalma berarti lempeng hatena aing mah teu hayang terus terang bae. Boro-boro ditah jadi RT, dipilih jadi kepala desa teu hayang aing. Lantaran naon? Eueuh nu nganuhunkeun. Eueuh nu eta lolobana mah nyalah. Nyalahkeun. Matak urang doakeun ieu para pamimpin nu aya di lembur ieu, dimiti camat, desa, kahandapna kadus tuluy ka RW, ka RT sarehat panjang umur. Jabatan sing jadi taraje sing nepi kana ridho Allah. Para kiai-na manfaat ilmu-na. Warga-warga nu cicing di darieu sing taroat kabeh ka Allah. Sehingga lembur ieu jadi lembur anu barokah. Para sepuh sadayana jalma ngaku cinta ka Kanjeng Nabi sae. Berisa ngomong teh teh. Jalma ngaku cinta ka Kanjeng Nabi sae. Aya deui nu leuwih sae lain sekedar ngaku cinta ka Kanjeng Nabi tapi ngabuktikeun mahabbah ka Kanjeng Nabi. Siap ngabuktikeun mahabbah ka Kanjeng Nabi. Asli turutan ayo eueuh teu kompak ayo kita bersatu ayo dan se ayo wungkul camat ayo wungkul udah mimik nuwet misalnya nama siap ayo kita bersatu ayo cek ulami hulaan aing dan seirama ayo jaga generasi kembalikanlah mereka kepada Quran dan hadis kembalikanlah mereka kepada akhlaknya Nabi ayo kita bersatu ayo dan seirama ayo pacamat tinggal ibu-ibu berenyang hunjar ayo entong ditelepkeun mah entong pek ngaji rek nyang hunjar mangga rek sila ajeun emok monggo nu penting urang ngaji nyam nyaman kan pepeje sing aya bawaeun balik ulah ngarobrol wae. Tuh, mana mau cerot be dulu haliwo dulu. Emang teu aneh sih camat. Ayo awewe mah kabagi tilu. Nya, awewe kabagi tilu termasuk pemajikan camat. Kasup eta teh hiji kawas soang, dua kawas entog, tilu kawas meri. Nya karakter awewe eta aya tilu pa camat. Awewe mah hiji kawas soang nu kumaha si eta mah timiti datang celek diuk nepi ka acara mulai gandeng teu eureun-eureun. Biasana mah teh si entin edah edoh eta teh. Aya hiji tah sarombongan. Nu kadua aya nu kawas entog. Nu kumaha kawas entog? Gandeng mah henteu eta mah. Ngan ting kecuis we duaan teu teu manggih besti. Naon eta? Lain eta. Eta camat. Hooh camat eta. Lain lila-lila teh sambutan di aing kesel. Ting kecewis eta apa camat tadi eta? Ting kecewis bu camat. Biasa nama eta mah Yuli, Eha. Jeung si Wati hiji deui. Aya Cewati aya. Mana Cewati mana? Mana Wati? Lain aya di mana-mana ngaran Wati lalintuhnya. Ting kecewis bae eta Cewati, heeh. Yul, naon jeung si Wati teh kitu. Dala cenah. Saha eta si Entin? Urang kitu,
aing pembaras aing si Itin eta bajuna anyar di anyar deui ai pangajian. Ai hutang ka aing tara dibayar. Aya nu boga hutang aya. Anu boga hutang ka tetangga aya. Anu boga hutang ka warung tetangga aya. Aya keur teu boga duit ka warung tetangga aya boga duit ka apla aya. Pedil. Paingan warung tetangga teh bangkrut. Oh, udah dipake ganjel wungkul. Dua tah. Tuka tilu si eta teh gandeng mah henteu. Ting kecewis harewosan henteu. Ngan si eta mah bucamat, eta mah si eta mah. Ti mimiti datang nepi ka acara mulai gagayem teu eureun-eureun. Aya sanekna bu aya. Mangga Pak Camat bari ngopi, bari ngopi, mangga. Cek urang Ciamis sembari nyaneut. Mangga Pak, ngopi mah. Kalau ada makanan di depan, di sini tidak ada. Pareneng satilu-tilu cai kabeh deula. Ieu marada kiru hiji talah. Ieu mah poho. Tadi di ditu sareng Pak Haji Wili cai herang sarua. Meureun banget aing disangkana juga cupang meureun. Jadi bere cai herang ge anteng. Bu, urang sami-sami milarian cahaya hidayah. Abdi teu kumawasa. La haula wala quwata illa billah. Ulah bujeng abdi Kanjeng Nabi ge teu boga kemampuan mere hidayah. Man ukur syariat ngajalankeun perintah Allah urusan meunang jeung henteu eta mah urusan Allah. Mata kurang penta ka Allah sing aya cahaya hidayah. Sing aya pitulung ka urang. Mudah-mudahan dina hirup sari dinten urang henteu kaasup jalma anu miceunan umur. Fal anfasu maka ari napas anjeun jawahiru eta teh permata. Hal ro'aeta ahadan yarmi jauharotan ala masbalatin. Naha pernah anjeun ningali jalma miceun kongkorong miceun permata kajarian? Pernah bapak ningali jalma miceun kongkorong? Miceun cincin, cincin. Gelang, gelang. Duit, duit. Eta aya kenceleng ka hareup etanya. Aya duit ngarendeng dina pesak. Nu hiji 10.000, nu hiji 2.000, nu mana diasupkeun? Nua nek nu. Nua nek nu. Bolor ahmiceun eta urang ngasupan kenceleng kapan milihan nu leutik haah. Aneh jalma miceun kongkorong miceun permata eueuh nu wani miceun duit 2000 ge eueuh nu wani tapi unggal poe urang dieu miceunan umur miceunan napas. Nu kumaha eta jalma nu miceunan umur miceunan napas nyaeta hirup dipake maksiat ka Allah. Lamun awewe nya eta teu ngadenge kana parentah salaki aya. Lamun pamajikan nya eta teu ngawaro kana parentah salaki aya. Oke, gedeung urang bahas. Lamun lalaki nya eta teu amanah manehna mimpin keluarga sehingga dolim kana jadi pamajikan jeung anak aya. Lain si eta kok tarik-tarik teh ngomong. Oh terantang bohong. Dikana korban teh si eta. Jalma anu maksiat we urang rugi, bo. Bo. Ulah komo maksiat cacak hirup urang dipake lago ge dipake sia-sia hirup rugi komo lamun dipake maksiat. Hirup dipake cicing wae bocah mat. Rugi eta urang komo lamun dipake ngomongkeun salaki. Nah, saya melotot ka aing. Ulah komo eta urang hirup dipake cicing. Dipake cicing. Ulah komo urang hirup dipake ngomongkeun batur. Dipake eueuh manfaatna oge, rugi eta urang. Betul. Matak. Teu aya deui jalan supaya urang hirup teu rugi nyaeta tuturkeun akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun jalma daek nuturkeun akhlak Rasul, insyaallah bakal dibere dua pahala ti Allah. Hiji yuhibbukumullah. Dua wa yaghfir lakum dzunubakum. A'udzu billahi
billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Al-ayah wallahu a'lam bimuradih. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad, in kuntum lamun bener-bener bukti maranehna cinta ka Allah, bener-bener iman ka Allah, fattabi'uni tuturkeun kaula, tuturkeun kanjeng Nabi, insyaallah yuhibbukumullah, Allah bakal mika cinta ka anjeun. Lamun urang hayang dipika cinta ku Allah, maka hirup kudu akur jeung akhlak Rasul. Loba awewe anu geus bisa ngalahirkeun anak leuwih ti hiji tapi can bisa jadi contoh keur anak-anakna, loba lalaki manehna jadi pamimpin dina rumah tangga, jadi salaki keur hareupeun pamajikan, jadi bapa keur hareupeun anak-anakna leuwih ti hiji anak teh, tapi can bisa jadi tuturukeuneun kunur jadi anak, rugi eta urang hirup kitu paruk rugi. Numawi urang teangan pitulung Allah supaya hirup urang teh pa kaasup hirup anu manfaat. Batur mah manfaat keur batur nepi ka ribuan santrina urang boroah jeung batur. Manfaatna kunaon? Sibuk teuing kana masa depan duniawi. Batur mah manfaat keur dulurna, ieu mah boroah keur dulur, boroah keur batur jeung dulur ge teu jauh, ieu mah jeung dulur ge teu wawuh aya. Bu, matak jadilah orang-orang yang istimewa, jadilah umat Rasul yang istimewa. Nukumah itu umat Rasul nu istimewa. Dina kitab wasiatul Mustafa, Rasul ngadawuh ya Aliyu, tamana Jibrilu ayyakuna min bani Adam lisab'i khisalin. Hei Ali, malaikat Jibril kabitaun hayang jadi umat manusia gara-gara tujuh perkara. Gara-gara lamun ibu hoyong boga salaki anu istimewa sing bisa ngalakonan tujuh perkara. Hiji, as-salawatil khomsi ma'al imami, salat lima waktu babarengan jeung imam. Ibu hoyong gaduh salaki istimewa. Hiji takiih. Korban. Bo, hoyong gaduh putra istimewa. Lamun hoyong gaduh putra istimewa, hoyong boga salaki istimewa, katakan kepada suamimu, Pak, jadilah laki-laki istimewa. Seperti apa? Laki-laki yang mampu melangkahkan kaki ke masjid, sholat berjamaah beserta imam. Kenapa? Perjalanan ke masjid satu langkah menghapus dosa dan langkah yang lain meninggikan derajat. Cacak lamun ibu boga salaki tukang berjamaah berarti salaki ibu teh isti. Bejakeun. Arek dibejakeun. Pak. Dieu. Naon? Dieu. Ek mere beja. Naon? Ceuk kiai geh. Naon? Ih, ceneg geh. Naon? Pang goreng-gorengna lalaki saumur hirup tara asup ka masjid, sakali asup ka masjid pang hareupna alabatan imam paeh. Daek ibu boga salaki asup ka masjid pang hareupna alabatan imam, daek mending tukangan imam mending hareupeun imam. Jawab sing kompak. Laki tuh ha lalaki keur masa eutik ieu lalakinya ditanya hese ieu mah pan lolobana awewe ieu mah penting ieu lolobana bikang atuh lamun kiih ieu bikang kabeh ieu pali da laki mah ieu mah nyenglet da laki ieu mah bo pohara ya bo bo bejakeun ka salaki pa
mending tukangan imam, mending harapan imam. Mending, mending tukangan imam jadi lalaki nu istimewa. Lamun bapak asup ka masjid harapan imam, cilaka ngarana. Atau paeh gitu mah. Eta ge asup ka masjid, pak kiai pedah digotong ku batur. Pan keur hirupna ge pantara ka masjid ieu. Padahal lamun aya lalaki di dieu tara ka masjid, tuluy paeh. Ulah wa kamain bawa ka masjid, tanya heula, Mang, rek salatan di mana? Di masjid atau di mana? Lamun bawa ka masjid moal, lamun anggut heueuh bawa. Lamun cicing ngajeutan tong wa ka dibawa bisi embungeun. Apan keur hirupna ge tara ka masjid? Betul. Nah. Asok ibu ngadukung salaki ke masjid. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Mangga. Tetela urang kumpul bungi ayeuna keur neangan rahmat Allah. Moga-moga rumah tangga urang dilimpudan ku rahmat Allah. Sehingga lamun narima perintah Allah urang teh kesit henteu leleda. Henteu lalawora. Tapi tangginas. Amin. Matak urang baseuhan heula lisan urang ieu bengpeng urang sadana kempal ngariung nyabunya rogima anfur rajulin dzukirtu indahu falam yusalli alayya rugi jalma saking rugina balangsak di dunyana nalangsa di akhiratna nu kumaha eta teh ce ongkoh ngadenge ngaran Kanjeng Nabi disebut tapi maehna jojong we ngobrol ngaler ngidul teu daek maca salawat rugi ta jalma. Antak bisi tadi poho urang ajaran sakali deui. Siap maca selawat, siap. Siap maca selawat. Siap jadi panutan kanggo pola putra-putri urang. Siap ngajadikeun Kanjeng Nabi sebagai pamimpin urang. Oke, ieu mumpung aya pacamat masalah nama. Oh, kamari mah tadi lemah sugih majalengka aya camat nyawer budak. Asli. Nah, mentak rek nanya ka urang dieu, camat bageur teh naon? Asli bageur. Engke lamun hena nyawer berarti bager, kun teu nyawer teu bogaeun, teu boga dedengean saja. Kama qala Kiai Haji Abdul Aziz, ya Rasulullah. Ya Rafi'an shani wa daraji Atfataya jiratal alami Ya uhaylal juhdi wal karami Kekasih kita Nabi Muhammad jawab dambaan kita pemimpin kita Bye.
Singkompak. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Salarasna urang kedah bangga dijantankan umat Kanjeng Nabi. Salarasna urang kedah syukuran dijantankan umat Kanjeng Nabi. Salarasna urang kudu bungah, langkung ti bungah dijantankan umat Kanjeng Nabi. Lantaran Kanjeng Nabi Isa kantos naros ka Allah. Ya Allah, naon ari tuba? Allah ngadawuh, ya Isa, ari tuba teh hiji tangkal nu aya di surga. Akarna tembus ka langit dunia, dauna tembus ka aras. Dahana batangna tijieun tina yakut jeung permata. Tuluy buahna leutikeun delima rada gede tibatan apel. Warnana bodas, handapun eta tuba aya cai ngalir. Lamun jalma nginum kana cai eta moal ngarasa haus salilana. Cek Nabi Isa, ya Allah izinkan kami nginum cai eta. Kumaha cek Allah? Tidak ada yang boleh meminumnya kecuali umat, kecuali Nabi akhir zaman meminumnya terlebih dahulu. Dan tidak boleh ada umat yang meminumnya kecuali umat akhir zaman meminumnya terlebih dahulu. Dan tidak diperkenankan ada yang memasuki surga kecuali umat akhir zaman, yaitu umat Nabi Muhammad. Memasukinya terlebih dahulu. Makana Nabi Adam mengalenghis, kami diciptakan pangheulana, diutus pangheulana, tapi kami asup ka surga sapandereun Nabi Muhammad jeung umatna termasuk Nabi Isa. Kami diutus pangheulana, kami hirup pangheulana, tapi kami asup ka surga sapandereun Kanjeng Nabi jeung umatna. Urang kudu bangga, urang kudu bungah, urang kudu syukuran. Tapi dewasa ieu jalma leungit rasa syukur. Eueuh kebanggaan dijantankeun umat Kanjeng Nabi. Lantaran hatena dengdek kana naon? Dengdek kana masa depan duniawi. Kunaon urang kudu ngaheulakeun masa depan akhirat, Pak, Bu? Lantaran sahebat naon urang ngarancang masa depan dunia, lamun ceuk Allah balik maneh hancur takabeh rencana urang. Terus gitu. Terus gitu. Entak hayu urang sadayana kedah sungguh-sungguh dina tujuh perkara anu bieu. Salah sahijina nyaeta as-shalawatil khamsi ma'al imami. Bijakeun ka salaki, bijakeun ka anak lalaki, bijakeun ka dulur lalaki, bijakeun ka bapa. Sing jadi lalaki anu istimewa. Tak lamun urang hayang dipandang jalma anu istimewa, lalaki anu istiqomah berjamaah bebarengan jeung imam. Bu, ibu, osok ibu ngadorong salaki, ngadorong ka mana? Pernah ibu ngadukung salaki rek berjamaah? Ulah pernah wungkul engke mah ibu ulah eureun. Lantaran naon? Ibu ulah komo di akhirat, di dunia kene salaki teu balik sapeuting, cemas henteu. Susah hate. Lamun salaki teu balik dua peuting, rungsing henteu. Rungsing henteu. Oh, henteu cenah, Pak. Pucamat. Lamun pacamat teu uih ayeuna saminggu, kumaha kira-kira? Khawatir teu? Susah hate. Susah hate. Talaki teu balik, susah hate. Ibu teh cirik colok bisi kumaha onam, betul?
tapi aya deui peristiwa lamun ibu bapak papisah di akhirat. Rekumaha coba. Gara-gara naon? Gara-gara akhlak jeung amal teu akur. Hirup di dunia rumah tangga nu nepi kana 50 tahun. Anu nepi kana 70 tahun. Hirup babarengan di dunia rumah tangga tapi di akhirat tiga jelema asing. Gara-gara naon? Beda akhlak, beda amal. Ku naon sih ngakak ngukuk kue tadi? Can datang rokok nameureun. Matak ibu bejaan salaki nyaah. Pak, naon urang teh hirup geus kadung babarengan, geus teu karasa urang rumah tangga geus 30 tahun. Tingali anak geus galede. Asa tuasa mama mah kudu papisah jeung bapak. Tingali tuh tingali anak urang, Pak. Oh, Masya Allah. Ulah komo di akhirat, di dunia urang papisah jeung anak. Ulah komo anak reka jauh, reka pasantren, anak kuacuri, kapan urang nyicirikan anak, betul? Mimiti anyar-anyar anak ka pasantren, ulah komo batur, ieu mah nyaritakeun kuring pribadi, aing nganteur anak batur mah ka batur teh cing kuat. Ulah cerik hareupeun anak, ngerakon. Oh, giliran anak aing ka pasantren, aing sarua saminggu cerikna ge. Rek teu cerik kumaha, Pak Camat? Biasa aya di kamar ngarengkol lamun sare, teu ka tempo. Biasa ngariung lamun dahar, aya ngarariung, leungit hiji anak teh. Peurih hate tapi ceuk guru kajen teuing ceurik di dunia, papisah jeung anak-anak di pasantren urang di imah daripada papisah di akhirat. Kajen urang ceurik di dunia, papisah jeung anak-anak di pasantren urang di imah, mending keneh urang ceurik di dunia daripada engke ceurik di akhirat. Betul. Niat bo. Eta urang nempo anak labuh nyeri Bu Camat henteu. Ai Bu Camat bisa ngomong teu? Bo. Tingali anak incu labuh duh dina sepeda boh keur leumpang nyeri hate. Nyeri Bu. Incu anu nakal nyeri teu? Nyeri ulah kamu aya nakal disebut hideung eta incu urang geus puguh hideung. Itu nyari hati teh komo isukan di akhirat. Anak di dunia jadi kakasih tapi di akhirat jadi aduun, jadi musuh. Pak ilaha illallah. Di dunia mah apaan ucap ke anak saking punya anak. Oh, menang aman dia nanti dibedakan, di minyak kayu putihan, disipatkan, dipelong ke ucap anak taha, anak taha. Meni delis-delis tuing. Anak taha meni tasep-kasep tuing. Betul. Tapi di akhirat gara-gara ibu teledor, gara-gara bapak teledor, lalai ngadidik anak. Tadi wawuhkan karena ahlak kanjeng Nabi. Maka loba anak nu jadi aduun, jadi musuh. Di dunia bakal katempo kembangna. Nu kumaha kembang anak bakal jadi musuh? Hiji geus teu make tata krama kanu jadi kolot. Kurang cari jing. Nya. Gelis ku gelisna, kasep ku kasepna, tapi ka kolot wani nyentak aya. Nya. Panonna alus, irungna alus, biwirna alus, sagala. Tapi hanjakal ahlakna henteu alus. Sanes kitu. Anjay. Heeh. Eta bari make masker. Ngomong-ngomong ieu Pak, kuwuna nu mana ieu? Oh ibu kowo, hampura ibu kowo hampura. Dengan aing lain kowo. Tengah bejaan ih. Bo hampura bo. Pamentuk na alus, dadag na alus. Kulit na alus, sagala alus. Tapi hanya kal omongan na meni seket. Sanes gitu.
Ayeuna mah cicing pegu. Tapi si bapak yo. Si bapak malah rek nyut udud manehna. Mela andi cabut udud ge. Nyaho oh cenah. Zaman kiwari loba kolot nalangsa gara-gara anak, betul? Zaman kiwari loba kolot gering gara-gara anak, betul? Tuh lain akhirat-akhirat teuing, dunia geh kitu katingali ku urang. Mantak, yuk urang sebagai orang tua. Bikin hak anak. Naon hak anak teh? Salaku kolot urang boga tilu kewajiban. Adibu auladakum ala salasi khisolin. Hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatul Qur'an. Didik anak-anak urang teh Pak Bu sing mahabah ka Kanjeng Nabi. Lamun anak urang mahabah ka Kanjeng Nabi, ulah komo ka kolot, ka batur bakal nganggap kolot. Ulah komo ka batur, ka dulur manehna. Moal wanieun ngarogahala. Ieu mah jaman kiwari da teu boga naon mahabah ka Kanjeng Nabi. Jelema tekop kasinggung saeutik, betul. Ih, ulah komo kanu jauh jeung nu deukeut tatangga teu akur teu wawuh, betul. Salah satun la tartafi salatuhum fauqa ru'usihim syibron. Aya tilu golongan anu salatna moal ditarima ku Allah. Boro-boro ditarima, sajengkal ge moal diangkat amalan salatna dina luhureun sirah. Bejakeun ulah. Hiji rojulun amma qauman wahum lahu karihun. Lalaki nu jadi pamimpin tapi anu dipingpinna mikang ngewa ka manehna. Naha? Tilu alasanana. Kunaon rakyat hewa ka pamimpin? Tilu alasanana. Hiji jahilun bodoh. Gara-gara kabodohan si eta rakyat menderita kabeh. Gara-gara kabodohan si eta rakyat rugi kabeh. Boleh membangun tapi jangan sampai memakan lahan pertanian, betul? Iya mah geura. Sawah beak. Beak pakai gedung jeung gudang, betul? Nyapai ngajek nasi dari ya teh kitu bener. Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin. Manusia tidur berkawan mesin, makan dan minum. Sungguh mengagum. Tahun 2000 ngek ngok ngek. Kapan hawa eta melodi na? Namun demikian penuh tantangan ngek ngok ngek. Penduduk makin banyak, makin sulit, banyak diganti mesin, merajalela, hutan ditanami, sawah ditanami. Sawah ditanami, hutan ditebang. Tah, gara-gara naon? Gara-gara pamimpin anu bodoh nepi ka rakyat jadi korban. Nu kadua nya eta fasik, naon cenah? Fasik. Mata kade, sakeudeung deui urang bakal pilkada. Lamun hayang boga pamimpin anu adil, pamimpin anu sieun ka Allah, libatkan Allah dalam usahamu. Ulah eleh ku duit 100.000. Ai majar mana cenah hayang pamimpin nu adil mehna beunang kacocok tolol. Ai hayang boga pamimpin nu adil mehna beunang ku duit 100.000. Kedeng deui usum pemilu. Loba jalma kataripu ku duit 100.000 utamana ibu-ibu. Ah, teh tegati puku maha geura.
Ari ku calon bupati, calon gubernur, calon dewan, calon iyo. Tibang 5 tahun sekali diberi 50.000 kot ajret-ajretan. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Eta diberi ku calon 50.000 meni bungah cerita majar maneh rezeki anak soleh. Ayo diberi ku salaki uuh nuhuna. Ayo nuk itu ayah. Bedil. Ayo kasalaki uuh nganuhunkan. Paingan awe kasuk kena golongan uka dua. Oke, iya, sakadeung deui. Nu terakhir, kunaon rakyat benci ka pamimpin? Lantaran nu katilu alasanana ahli bid'ah. Ahli gara-gara pamimpin bodoh, rakyat milu sasar kabeh. Termasuk bapak mimpin rumah tangga. Lalaki bodoh, saimah milu cilaka. Lalaki fasik, saimah milu era, saimah milu wirang. Saimah milu cilaka. Lalaki ahli bid'ah, saimah milu sasar. Mantak seorang lelaki kudu luwih pinter tibatan pamajikan. Nah, kumaha rek ngadidik pamajikan lamun salaki bodoh. Rek di mana engke ngadidik pamajikan? Lamun salaki bodoh, rek kumaha ngadidik pamajikan? Lamun pamajikan bodoh, rek kumaha ngadidik anak? Lamun anak bodoh, rek kumaha engke bakti kudu jadi indung bapakna? Rekumaha mulang tari makna. Terus gitu pak. Nah. Tak hayu pak. Ulah eureun ngaji. Ulah eureun ngaji. Hiji. Nah. Tak supaya ulah jadi jalma bodoh. Majtama'a qawmun fi baitin min buyutillahi ta'ala. Yajluna kitab Allah. Wa yatadarusunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah. Wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarallahu fiman indahu. Supaya urang teu jadi jalma bodoh sing daek ruang riung jeung ulama jeung kiai jeung ustad jeung habaib dikaji ayat-ayat Allah dicokelan maknana dicokelan hikmahna nyaangan hate nyaangan pikiran aya hasrat hayang taat ka Allah tobat ka Allah Allah moal mare kecuali opat perkara kana eta jalma nu daek ruang riung hiji dibere ketenangan hirup. Hayang hirup tenang. Pacamat burang puting rapat deui rapat deui. Hayang naon? Hayang tenang hirup. Betul. Bapak usaha kahilir kagirang hayang naon? Hayang boga bekal, geus boga bekal hayang tenang hirup. Tah eta teh salah. Sepanjang urang tatagenan kana dunia, sepanjang urang tatagenan bersandar kepada makhluk hayang hirup tenang moal kapendak jalma hayang neangan ridho manusia moal kapendak pacamat hayang kapake ku rakyat moal kapake lantaran rakyat poe ieu make poe isuk henteu ulah komo rakyat pan pamajikan ge kadang-kadang kapake kadang-kadang henteu betul nya tidak perlu menjelaskan tentang siapa diri kita. Kekeh, lu benci mah benci baik. Lu resep bakal resep moal kepengaruhan. Ulah hayang kapake ku jalma. Ulah hayang neangan ridho manusia. Moal kapen. Eta kitu bantuan atuh. Ulah sok neangan ridho manus. Moal kapen. Tapi lamun urang rek neangan ridho Allah. Sanajan hese. Wese. Pasti bakal kapendak. Bo, matak ulah sok neangan ridho manusia, ulah yang ka alam ku manusia, ulah yang ka puji ku manusia, moal ka pendak ku moal, semakin ingin dipuji semakin sakit hati, semakin hayang ka pake semakin kecewa, itulah urang neangan ridho manusia. Tapi lamun neangan ridho Allah, Allah bakal muji kajalma anu daek ruang riung. Wa dzakarallahu fiman indahu, Allah bakal ngalem kajalma-jalma anu sok ngaraji. Disebut naon ngaran eta jalma dihareupeun makhluk Allah nu sejen. Nu kahiji jalma tukang ruang riung ngaji mah dibere ketenangan hirup. Cirikeun ku camat bisi aya jalma gigireun urang ayeuna keur nundutan tong diganggu eta teh geus meunang katen. Tong diganggu
Da moal aya jalma aral nuntutan moal. Betul? Nya ce. Cangkul encan. Unduh. Kasa. Ing sireuman. Ih buat teboga rarasaan meureun. Tapi mending kene sing sireuman ce daripada sireum jejelemangeun. Bo. Bejakeun ka salaki, Pak, mun hayang tenang. Ulah tetegenan kana duit, ulah tetegenan kana harta benda, tapi kudu nyandar ka saha? Ka Allah. Sepanjang urang hirup taat ka Allah, takwa ka Allah, nu boga jabatan, takwa ku jabatanana. Nu boga harta, takwa ku hartana. Nu boga ilmu, takwa bekal ilmuna. Nu boga tanaga, takwa ku tanagana. Isukan di akhirat bakal katempo. Mana dupang takwana antara tukang macul jeung camat isukan di akhirat. Kan saya melotot ke aing. Bo. Buktikeun isukan nu loba hartana jeung urang anu pas-pasan hirup teh engke di akhirat bakal aya buktina. Saha nu pangmulyana di payudeun Allah. Antara camat jeung RT engke katingali, Pak. Matak ti ayeuna pacamat ulah eleh ku RT. Isin atuh. Gajih di dunia gede keneh camat aya di akhirat. Eleh ku RT. Anja cek RT. Sorry ye. Duluan coy. Di dunia lu boleh jadi atasan gue. Di sini lu. Itu. Ulah eleh matak ayeuna bisi aya naon. Bisi aya warga butuh pertolongan. Tulungan ku pacamat. Aya janda butuh. Nya. Tenang bocah camat ieu mah lain kadinya lain. Ieu mah. Kudu kawas Sayidina Umar pacamat, Sayidina Umar manehna mah taras sare unggal peuting. Batur sarare manehna mah nguriling ka tiap lembur. Begitu nguriling caritana teh eta di luar kota Madinah ternyata aya warga nu keur camping. Begitu di deukeutan horeng eta jalma teh keur rek ngajuru. Apal ngajuru? Heuh ngalahirkeun. Ayo pas keur ngadeukeutan kitu, ngadeukeutan camping kemah eta teh ka kupingna teh kumaha? Eta aya hiji lalaki keur ngadumel hareupeun parungan. Huh. Kumaha cek eta lalaki teh? Kuluna mah cenah. Naon? Khalifah mah cenah kuluna mah khalifah teh apaleun kaayaan rakyat kumaha? Apaleun kasusah rakyat kumaha? Ngadumel kitu. Teu antaparah Sayidina Umar balik ka ibah ngabejaan pamajikanana. He, istriku, hayang teu ganjaran ti Allah? Hayang teu ganjaran ti Rasul? Hayang. Bener hayang? Hayang. Wadahan cai. Pamajikanana ngawadahan cai dina baskom. Sayidina Umarna manggul gandum sakarung. Teu nitah batur dipanggul ku sorangan, dibawa kaluar kota Madinah. Kadinya kana tempat perkemahan jalma rek ngalahirkeun. Begitu datang kadinya miron seuneu Sayidina Umar sorangan. Masak Sayidina Umar sorangan. Pamajikan anak nulungan awe nu keurek ngajuru. Begitu kadenge. Tak itu KBG. Ho-ho, rek urang Arab, rek urang Nadia. Rek urang Girisik. Sarua orok mah sarua ke kitu serikna. Sarua. Rek anak camat, anak RT. Sarua we budak mah. Sarua. Rek anak polisi, tak anak pajajang, jeung anak sinden. Atu sarua cerikna mah. Untuk mentang-mentang anak sinden. Moal kabeh budak mah. Kadenge ku salakina. Mantep cenah ieu jelema. Nu kieu nu kuduna jadi khalifah mah cek eta lalaki baduy. Cek eta lalaki baduy. Nu kieu yeuh kuna mah jadi khalifah lain Umar. Teu nya hulu ke rumah sakit saha? Matak lamun urang dicap goreng ku batur, tidak perlu menjelaskan siapa kita. Da lain maneh mere ganjaran. Allah mere ganjaran. Betul. Betul. Kaos ayeuna ngaji ayeuna jelema teu resep kabeh ka aing pan. Atuh anu resep aya, atuh nu jiga kadal aya. Heuh resep henteu hewah henteu aya. Jelema teh. Ibu-ibu mah pa, lamun ngaji ibu-ibu teu rame, geus eta bari ti dikit jeung kecuis. Engge nyaho. Kumaha cek ibu-ibu? Oh, cenah imah panitia gagal. Nu kitu-kitu diondang. Meakeun duit
Siya melkon duit. Emang duit mana? Tinyahun aing nyumbang sarua di cenah. Lain Haji sa? Hah? Lain Haji Willy wae nu nyumbang teh cenah. Aing ge milu nyumbang cek seenah. Aing seenah. Emang sia nyumbang sabaraha enah? Aing nyumbang aing ulah tahun bulu dan nyumbang. Mere. Mere. Sabaraha? 5.000. Wih atuh mere sakitu ge. Gila teu kapake ieu teh bapa naon mau balik teu kapake cenah. Aing mah gagal ieu panitia mun lalaki macam. Aing mah teu hayang deui cenah ge hadir nu kitu mah. Tapi lamun kapake ku ibu-ibu mantap cek. Woi mantap cenah ieu rame. Kaharti ku sia nya kitu we. Naon cenah be cek nya kitu pokona mah. Rame. Urusan ngarti nomor 13. Itu. Singkat cerita eta Arab Baduy teh naon? Beres masak Sayyidina Umar dibikin. Alhamdulillah. Kumaha cek eta? Cek pamajikanna. Ya Amirul Mukminin. Katakan kepada sahabatmu bahwa anaknya laki-laki deg teh si eta Arab Baduy ngahulang. Tu aing teh ngumpat teh hareupeun jalma, na berarti nya. Pieu teh. Ya Amirul Mukminin, katakan kepada sahabatmu bahwa anaknya telah lahir dan anaknya laki-laki. Oh, didinya mainan kakarak apalen. Yen lalaki nunulungan peting-peting teh peting-peting memanggul gandum adalah seorang Khulafaur Rasyidin, seorang Amirul Mukminin, seorang Sayyidina Umar bin Khattab. Gitu ta tarasare Sayyidina Umar apa camat. Wiru didinya bisa aya janda teu dahar. Nya. Aya budak leutik kalaparan didinya Sayyidina Umar tampil. Kumaha Sayyidina Umar? Lamun aya rakyat kami lapar, aing nu kupangheulana ngarasaan lapar. Lamun aya rakyat kami seubeuh, aing nu pangheulana terakhir. Anu pang terakhirna ngarasakeun seubeuh. Mantep tah. Itu adalah mental seorang pemimpin. Atak lamun giliran parasmanan pacamat kudu pangtungtungna. Nurutan Sayyidina Umar. Cenah kabagian sambal jeung eta wukul habek geus. Pan pacamat loba duit ieu nyal meuli engke mampir ka rumah makan. Oh, betul. Ulah pangheulana ieu mah camat pangheulana dahar ih gila aing mah. Rakyat heula pentingkeun. Betul. Ulah betul-betul tepuk ya anak aing bantuan. Aing bisa dihadang balik ku camat. Bo. Ayeuna mah geus dibejaan pacamat tah. Terik bagaimana memimpin matak bisi isukan ningali pacamat puting-puting sarayak suruyuk ka imah rangda. Ulah digaruahkeun. Eta teh keur mengayomi, keur memberikan keamanan ka rakyatna. Tong diganggu, pepeujeuh keur ngamalkeun eta teh akhlak Sayidina Umar. Ih, urang nempo camat yo, urang nempo camat unggal salat berjamaah. Ih, lohor di desa ieu, asar di desa. Alik leung. Heeh, lapangan sepak lapangan sekolah. Sanaon Pak, desa Kirisik. Oh, pacamat berjamaah jeung warga Kirisik adem teu kana hate. Ih, eta urang ningali pemandangan kitu teh langka, Pak. Rada aneh urang. Nempo camat taat ka Allah teh rada aneh. Padahal eta memang kewajiban seorang hamba. Karena jabatan hanyalah ujian. Naon cenah? Jabatan hanyalah ujian. Itu eueuh bedana derajat urang mah hareupeun Allah kecuali katakwaanana, betul. Teras. Bo. Bo. Tiba-tiba pacamat nyieun peraturan, pokona lamun aya warga teu salat berjamaah, BLT moal dicairkeun. Akur. Kitu pacamat gertakan atuh mantep jasa eta, ceuk pacamat. Lurah, Bowo, lamun aya warga lalaki teu berjamaah, tong dicairkeun BLT na. Oh, mantep jasa eta, ruhai camat eta. Cenah camat na ieu teh ka masjid, kandar seret. Kira-kira orang setuju kitu eta? Masya Allah. Yuk,
Bahkan urang dia betah cicing diri betah. Betah cicing diri betah. Atuh ulah baralik aja betah mah. Ia usaha di lembur ia nyaman. Kagadekeun anak merenah. Oh. Rumah tangga di dieu merenah di dieu. Lamun betah cicing di dieu, jaga kampung ku sararea. Kumaha cara ngajagana? Hiji keur lalaki makmurkeun masjid. Iwal ti jalma-jalma nu iman anu ngamakmurkeun masjid. Satungtung di lembur aya keneh masjid anu dimakmurkeun, Allah moal nurunkeun bencana ka eta lembur. Inni la ahimu bi ahlil ardi adaban. Fa idza nadartu ila umari buyuti wa ilal mutahabbina fiya wa ilal mustaghfirina bil ashar sarabtu dzalika anhum. Demi keagunganku dan demi kemuliaanku, kata Allah, tatkala aku akan menurunkan bencana kepada satu kaum, azab kepada satu kampung, satu lembur, maka tatkala aku memandang masih ada masjid yang dimakmurkan dan ada orang-orang yang saling menyayangi karena Allah dan orang-orang yang bertobat di waktu sahur, aku palingkan supaya bencana itu tidak datang kepada kampung tersebut. Tetelah pak bu, namun kampung urang sejauh ieu aman keneh, eueuh kejadian aheng, eueuh bencana anu ngancam, itu berarti lembur teh aya keneh nu ngajaga. Nah, hiji aya keneh jalma nu ngamakmurkeun. Tinggal tanya ku Ece, salaki Ece eta tukang berjamaah lain. Tuhnya ieu ditanya ucap kicep. Tanya ieu anak hati nurani bapak ayeuna, urang tukang ngamakmurkeun masjid lain. Lamun lain berarti geus numpang hiru. Losok gede laga. Lamun lain tukang berjamaah berarti orang geus numpang hiru. Apa aja? Oh, udah salaki aing macam ucap teh gitu. Oh, udah salaki aing mah. Oh, cuman eta. Pajeun aya di imah gering. Tekok cager saeutik boga duit ngusep. Aya tukang ngusep. Aya tukang ngusep. Ibu rasa boga salaki tukang ngusep. Henteu, osok dicarek. Osok ngawaroh henteu. Oh, matak ngajedog. Antep cuk, engke geus paeh mah eureun ieu. Tuk kudu dicarek, saleki rek ngoseup mah, pa ka mana? Ngoseup ka mana? Ka dutu ka jati naon? Ka jati ulah bari nyorongot atuh ngabejaanana. Ngabejaan ku ngabeja bari molotot. Ka jati rek ngoseup pa, nya yo mun rek ngoseup tak ieu. Pikeun ku Ece naonna? Peralatan usupna bikin, peralatan sholatna bikin. Jadi engke lamun salaki rek ngusup, Ece mas sebagai pemajikan kudu jadi penasehat. Pak kamana rek ngusup? Yuh daguan sakedeng kumacak Ece. Mehdil laga terakna, kohil laga terakna. Arti ibu camat ente pengen olahok olahok. Pada disundakan, bios disundakan. Lamun salaki rek ngusup, pamajikan kudu buru-buru mekelan ka salaki kama kola cahrukan wakajol. Peci baju sarungnya bikin jeng sajadahna, peci baju sarungna bikin jeng sajadahna, polot nu pangheulana budak tukangna, peci baju sarungna bikin jeng sajadahna. Pakai mu
berapa kemo kena apar kesan jadahna tunda hula hapena polo cina nutur ke berapa kemo kena apar kesan jadahna Atuh oh nu nyawer keprok-keprok atuh. Jadi mah da camat atuh boga ceuli. Da lamun boga ceuli mah nyawer meureun. Eueuh. Aya ibu kuwu sarua tapi budeg. Meureun ieu mah kudu ku sinden meureun nya. Kapan kitu gayana sinden mah? Ai sinden mah beda gayana bocah mah. Nya kitu. Atak lamun bocah mah napa sinden kikituan. Eta teh kasetrum. Haturan wilujeng tepang. Jedok lancok poho kapan ngerasa bapak camat cuma wana kapan ngerasa ibu camat aturan enggal kapayu. Nya atuh asa piraku ka dieu teu mawa duit. Lamun ibu camat teu mawa duit nginjem heula ka nu gigireun. Sok engal diantosan ka buruk lak-lakan aing nolol. Allah karim. Aduh, nuhun ibu camat. Sarang heo. Oh, mohon sarang tawon. Pak Haji mohon. Mohon Pak Haji William. Mudah-mudahan kawin deui. Dela tukang son molotot ya dela. Hayangeun meureun tukang son ge hayang. Heeh. Ge. Mangga, mangga Pak Haji diantos enggal. Anu nyawer sing panjang umur. Anu encan mah teu tanggung jawab. Pak Haji umen anu mana? Nuhun Bu Haji. Kunaon balik deui? Kapa ngarasa bapak kadus? Anu mana pangarasa bapak Haji Endin? Diantos pangarasa. Ulah ngalapatkeun abdi ceuk si eta abdi mah. Nuhun pangarasa. Pak Haji Endin. Iya Pak Haji Umi. Ora kak mohon. Mohon Pak Haji Endin ya. Jika Upin Ipin. Ya. Wuh, hiper budak. Aduh jadi ngarepotkan Pak Haji. Apunten. Bisi dicokot deui ku camat. Lantaran si eta tadi molotot wae. Nuhun bu camatnya. Mudah-mudahan bu camat mah ulah waka maot. MC dulu MC hayangan. Teraskan pak. Teraskan bu. Nah. Jadi lamun urang ngadenge adan lalaki mah selaku kolot selaku bapak udah loba omong geus pikeun ka anak peci baju sarungna
Bikin jeng sajadah nak, yoh baju nak, yoh peci nak, yoh sajadah nak. Kula pohok bikin jeng calana nak. Atuhu bisi kaos aki-aki ngadengi adan, bakat ku ngenahun kuat sono ke masjid meren. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eta Haji Wili ngadengi adan, kitu kuat sono ke masjid. Haji Wili inco manak peci aing plok sorbana plok sarung plok baju plok ingkik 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 ka mana ka masjid budak sanu adan tu cenah noh mani mantap cak Haji Wili imuadin teh olohok lain mantap mantap eta kurang teu dicalana kabeh nyangsang dina tak tak. Boho, kunaon urang kudu ngenyak-ngenyak kana sholat. Tapi ka malaikat Jibril hayang kabitaeun hayang jadi manusia ningali umat Kanjeng Nabi sholat 5 waktu bari berjamaah kunaon? Sebab lamun hirup eueuh sholatan dicabut ku Allah barokah hirupna. Hiji lalaki ninggalkeun sholat, awewe ninggalkeun sholat dicabut barokah umur. Dicabut barokah. Nuka dua dicabut barokah rizki. Pak Haji Endin. Kamana Pak Agus cek Pak Haji Endin? Bu, bejakan. Lalaki ninggalkan sholat dicabut barokah umur. Barokah naon cenah? Barokah umur, ongkoh mayana hirup di dunia, tapi seakan-akan tu pernah hirup. Naon sebabna? Hirupna wani ninggalkeun. Dua, dicabut barokah rizki. Lain tara mere duit salaki teh. Tapi gening rizki teh eueuh teu karasa tapakna lantaran hirup lain sekedar urang neangan loba tapi kudu neangan barok. Barokah lain ku loba tapi ku barokah. Tuh. Lamun ibu ninggalkeun salat, bapa ninggalkeun salat, dicabut barokah rezeki teh. Nya. Unggal dibere ku salaki beak we jeung beak. Naon sebabna? Horeng pangeusi imah aya nu teu salat saurang. Pangeusi imah aya nu teu salat saurang. Saha? Anak teu salat, leungit barokah teh. Na'udzubillah. Sehingga urang hirup teh lain nyaman kalaka pusing lantaran naon hirup ternyata urang katimpa musibah dililit hutang. Na'udzubillahimindalik. Matak ulah wani-wani ninggalkeun sholat. Nukatilu bu dicabut cahaya tinararaina. Cahaya kasolehan teh dicabut ku Allah. Makana apa ulah nyalakeun pamajikan, lamun pamajikan teu nurut di omongan ku bapa. Cek aing geus ya ulah wani-wani nginjem. Jadi izinan ku aing mah. Emang mehna nyukupan ka kami, ya eueuh. Kami geus lamun dicukupan moal nginjem ka Bang Emok. Mana emak sebenang ku caram cek aing ulah wani-wani nginjem deuleuh awak aing nepi ka ruksak ieu aing nu mayaran mayaran sia mah nganjuk deui rek kira lunasna atuh deuleuh geura awak aing emang kumaha awak akang ieu awak aing begang lain ku loba begadang tapi na mikiran hutang pamajikan nginjem ka ba. Asal ieur parosing mikiranana nu diturut ngan saukur kahayangna pamajikan hutangna di mana-mana kiridit PMM MBK jeung Bang Emo. Eta nu keprok korban. Kamana indung maneh? Tuh ini bima disamper ku centin.
Ibu camat. Begitu kumpul di Masjid Entin, kami berjanji akan melunasi hutang kepada Bang Emo. Kalau tidak mampu melunasi, kami akan ngukur kebon. Teh tanu balik teh heula ngijem ka Bang Emo kemarin. Ore kiih eta wae mah. Heeh sok atuh kiih heula sok. Bo. Eta nembalna teh lain bageur diomongan kitu ku salaki teh. Lain bageur nembon. Oh da aing geus gablang salaki kaos batur mah tuh da aing moal unjam injem. Tuh tempo salaki batur mah isuk-isuk geus ini digawe aya mehna mol. Teu molot. Heeh. Bikin si emak nanyakan ka A'a nanyakan eh nanyakan nanya si A'a si emak ka aing ho nanyakan awung ko kumang ngajawabna ho cok si emak dicena kamana si A'a neng kamana salaki tuh dijerok ke latihan paeh salaki kersare disebut latihan paeh atuh menikah cida-cida aing ka aing nyebut latihan paeh aing mah kehel tuh udah bawa salaki kieu teh. Indung-indung kepala lindung, aki-aki ngalabelut, kadohong aing kadohong, gableng salaki kanu burut. Dambung eleh salaki nate meren, atuh nyeri disebut burut mah. Oh laki meni harga diri. Salawe mah 25 angin kacang na pariuk awewe zaman ayena benget herang punduk hawuk. Eta kiai ayeuna mah kitu awewe teh gegeuliseun gegeuliseun lolobana mah. Upujian hayang kapake ku batur teu hayang dipuji salaki. Nu kumaha eta teh? Eta awewe ai beungeut-beungeut Korea geureuh. Ai cokor-cokor Afrika. Oh. Oh, geura dempok, geura tinggal di awe geura. Kada rek pangajian, kada rek undangan, kot ngagulis di pikot sajam teu anggus-anggus. Oh, kuhulap aing nembona ge. Bari jeung kunaon awewe yeuk nanya ka awewe. Kunaon awewe lamun make halis? Awewe. Eh, pikang. Tengein. Ibar. Awewe. Tuh Pak Haji jadi enggak ada malkeun abdi. Oh, Pak Kadus anu dipanggil nya. Oke, lagu nu katilu Pak Kadus. Tak Pak Kadus ya. Nengan amplop lah Pak Kadus. Eh poh deh tadi naon tadi teh? Oh ho halis awewe. Awewe. Tengein. Kunaon sebab awewe lamun ngandelan halis atawa make bulu mata? Bari calangap. Oh. Termasuk ibu kuwu pasti bari calangap. Kunaon? Gera Pak Camat percayanya. Intip gera Ibu Camat lamun make maskara. Nya. Pantak anu halisna karandel eta teh ladang calangap eta teh. Anu halisna kandel eta teh Bu Camat halis konvensional. Anu halisna ipis eta mah halis BPJS. Itu nu kadua kunaon sebab awewe lamun selfie sok darengdek sok model kuwu bapak kuwu geura ibu kuwu geura eta awewe emang gitu karakter gaya favoritna teh kieu. Lalaki mah paling hiji. Lalaki gaya paling hiji. Heeh. Oh, deui lalaki mah pokona mah.
lagi. Nukatilu ya, nukatilu keanehan awewe. Kunaon sebab awewe, hei, lamun sadari sok bari nyurung-nyurungkeun batur. Tuh, aing can anggeus geus pasurung-surung dalam si itu. Cok urang mah seuri mah seuri bae. Aneh aing. Yes. Jam sabaraha ieu ngomong-ngomong ieu? Pak Haji Willy, kumaha ieu? Kumaha ieu? Ayeuna geus liwat Pak Camat. Kumaha yang ngalembur tenan ieu? Ulah kagak mumpung aya camat. Nuka sabar tadi teh. Nuka tilu, nuka tilu mah enggeus dicabut cahaya tina rar. Cabut cahaya tina rarai. Ulah nyalakeun anak, Bu, kunaon anak ngabantah parentah ibu. Da ibu na wani ninggalkeun salat sehingga kamuliaan dina rarai teh dicabut. Anak bingungeun beh mana ieu hormat kudu jadi indung. Anak bingungeun ka bapa, beh mana aing ngahormat kudu jadi bapa. Lantaran naon kalakuan bapak teu beunang dituturkeun ku anak. Kewajiban ti Allah wae ku bapak ditinggalkeun. Rek kumaha boga harga diri di hareupeun anak. Matak satungtung bapak ninggalkeun salat dicabut kamuliaan di nararai teh. Kurma hidung dari ongkoh. Ninggalkeun salat atuh beuki geuneuk. Ih lain nyindir aing mah ieu mah ngingetan ieu mah. Ngingetan mang ieu mah hampura bae ieu mah hampura. Kan ieu mah ngingetan kana hideung. Lamun ngarumasa hideung ulah cicing dinu poek. Oh jadi ngabelepeg kapan. Tapi hideung-hideung ieu aya tukang salat mah kumaha? Hitam. Cicing heula geurak. Kulitnya hitam tetapi manis senyumnya, itulah hei orang soleh. Mantap. Entah mengapa sebabnya warna hitam aku suka, hingga beda yang dia punya panjang dan hitam warnanya. Sujang sujang kemana bapak sia. Hideung tapi tukang sholat, insya Allah hideung nage hideung matak tigurawil bajing. Bercahaya, katingali cahaya na. Tak, ulah wani-wani ninggalkeun sholat. Nuka opat, jalma ninggalkeun sholat, doa na ditolak tu ditarima. Doa na ditolak. Pek bapak ngadoa. Pek bapak ngadoa. Tapi sholat nak ditinggalkan, akar dari segala doa adalah sholat. Bahkan sholat cek bahasa doa. Patak jalma loba sholat nak, loba nggak doa. Jalma loba nggak doa, loba menta. Jalma loba menta, resepun Allah mah. Sedangkan ayat doa teh muhul ibadah, pokokna ibadah. Namun orang ninggalkan sholat berarti orang ninggalkan pokok ibadah. Jalma sholat geus puguh ka asup ngadoa, betul. Jalma sholat geus puguh ka asup ngadoa, tapi jalma ngadoa can puguh ka asup sholat. Kahartos henteu pak, ibu, kahartos bu, bisi cah berdei, tuang tindihan heula, tu amankeun heula budak kudu nemeni. Bisi can kaharti keneh ku ibu. Setiap jalma sholat ka asup ngadoa, itu setiap jalma ngadoa ka asup sholat. Iya ce, kulu sukroin kacangun. Iya cicing hula. Usia eta mah cenah naon geus kasurupan. Kulu sukroin kacangun. Ai saban-saban sukro eta make kacang. Walaisa kulu kacangin sukroan. Yang henteu ai saban-saban kacang eta dina cukro. Rampeyek oge
aya kacangan lain lain sukro. Martabak oge aya kacangan lain ibu oge aya kacangan lain tuh resep sukro henteu. Ulu jerukin uledun ai saban-saban jeruk eta oleh sakulu buledin jerukan henteu setiap anu buled eta jeruk apel oge lain samangka oge lain lato-lato oge lain heeh pan kamari teh pacamat usum lato-lato oh mudun incu pacamat geus sarua. Jang geura ngaji tok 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 tok. Geura dahar jang tok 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 tok. Ih kamari teh ya. Ulah kamu budak Jokowi main lato-lato. Viral eta Jokowi main lato-lato. Bari jeung tebelul teh geuning gigigonan. Asana pacamat ge ieu main lato-lato. Pernah ngajaran. Gitu. Camat. Haji Willy main lato-lato pasti pernah. Nah ibu dak mah main lato-lato na dina leungeul dina curug. Ai camat mah jeung Haji Willy dina sarung tok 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 tok. Nya bu camatnya. Eta kumaha lato-lato nu pacamat. Bulat henteu. Ih kalah leweh bu camat. Nu kalima bu, lamun ibu ningalkeun sholat, amal solehna mardudatun latuk, moal ditarima amal solehna. Sebab setiap amal soleh urang, gumantung kualitas sholat urang. Ditarima sholatna, ditarima amal nusanesna. Ditolak sholatna, ditolak amal nusanesna. Na'udzubillahimin. Nuka terakhir, moal kaasup jalma anu didoakeun ku jalma soleh. Sepanjang urang teu ninggalkeun salat, sepanjang urang teu ninggalkeun salat, lamun aya jalma ngadoa Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat, maka urang kaasup jalma nu didoakeun. Tah, pek istighfar ayeuna. Sabaraha kali euceu ninggalkeun salat? Sabaraha kali bapak wani ninggalkeun salat? Istighfar, Pak. Cik Rasul, man aksaro minal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hamin farojan wa min kulli dzikrin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Perbanyak membaca istighfar. Hirup sing daek loba istighfar. Tobat kulisan, barengan ku hate, tekadkeun urang moal deui-deui milampah kalepatan, milampah pamaksiatan. Lobakeun istighfar. Naon sebabna? Istighfar teh fungsina hiji ngabersihan dosa. Dua, sababun dikasrati rizki, jadi sabab keur ngadatangkeun ngalobakeun rizki. Matak jalma loba istighfar sarua jeung ngabersihan jalan hirup jalan rizkina. Amin. Teu kapati-pati manehna boga kasusah mingkul lihamin farojan, manehna boga kasusah diganti ku kabungah. Amin. Nu kadua, pamingkuli dikin makhrajan, dina setiap rupek sempit hate, rupek dada ku masalah hirup, Allah bakal mere jalan keluar. Pasti mana tak kerunyong di tukang. Anu terakhir, warozakohu min haisu layah tasib. Jalma istiqomah istighfar ke Allah, maka eta jalma bakal dijamin rizki naku Allah tina arah-arah anu tu disangka-sangka. Di luar perhitungan urang, di luar kalkulasi urang, asal urang hirup daik istighfar, insyaallah Allah bakal mere rizki di luar perhitungan urang. Muga-muga jalma anu daik istighfar, Allah bakal ngajamin kutilu perkara eta. Urang nu ayeuna daek istighfar muga-muga ku Allah dipaparinan tilu perkara nu nembe. Amin. Ya robbal alamin. Teraskeun Bu. Nu kadua, nu mantak jadi jalma istimewa nya eta wa mujalasatil ulama. Naon cenah Bu? Wa mujalasatil ulama.
Lamun ibu bapak daek ruang riung jeung para ulama, maka insya Allah hirup teh istimewa urang teh pak. Hirup teh istimewa. Bahkan cek Imam Ghazali, lamun urang tilu poe teu ngaji teu panggih jeung ulama, teuas hate. Teuas hate urang pak. Ciri teuas hate, ciri hate paeh. Tingali. Ciri hate urang paeh geus teu ngarasa rugi meakeun waktu nu eueuh manfaatna. Ciri hate urang paeh geus teu ngarasa hanjakal lamun migawe maksiat. Ciri hate urang paeh geus ngarasa biasa milampah ka gorengan. Ciri hate urang paeh eueuh ka hariwang lamun urang ninggalkeun kawajiban. Eueuh wae hariwang teh ciri paeh hate. Ciri hate urang paeh eueuh sapoe oge eta di imah urang kadenge bacaan Quran. Eueuh. Saking puas-puasna hate paeh hate nepi ka urang dina hirup urang eueuh saayat oge anu asup kana hate. Pak, aktsiru min tilawatil Qur'ani fi buyutikum. Perbanyak membaca Quran di rumah masing-masing. Fa innal baital ladzi la yuqra'u fihi al-Qur'an yaqilu khairuhu wa yaqsuru syarruhu wa yadiku ala ahlihi. Lamun imah jarang dibacakeun ayat suci Al-Qur'an, maka imah bakal jadi kuburan. Imah siga kuburan. Naon? Sehingga imah teh saking tara dibacakeun ayat suci Al-Qur'an, tara kadenge bacaan Qur'an, tara ka kuping bacaan Qur'an. Lantaran urangna teu nganggap penting kana ganjaran Qur'an, teu butuh urang kana ganjaran maca Qur'an. Nepi ka yaqilu khairuhu saeutik kahadean imah teh. Saking ku saeutikna eta kahadean imah, unggal ka imah rungsing jeung rungsing wae. Hampura Pak Haji. Ame teu hibar dikesakan wae. Harunya Pak Haji bulak balik. Saking saeutikna eta kahadean imah bu, eueuh ketenangan di eta imah. Nu caricing di dinya eueuh, eueuh teu ngarasa tengtrem, teu ngarasa nyaman. Unggal cicing di imah rungsi karena ibadah lalawora. Batur nganjangeun oge hoream, mereka nganjang ka imah urang oge hoream. Batur teh saeutik kahadean imah. Eueuh rasa peresepna cicing di imah eta teh. Ulah komo batur urang ge teu resep, teu betah. Sehingga resepna teh natangga. Dari yuk di emper batur. Tara betaheun caricing di imah. Naon sebabna? Jarang maca Quran. Nu kadua, wa yaqturu syarruhu geus masa eutik kahadeanana. Nu kadua, gede kagorenganana. Kagorenganana geud. Eta imah teh dibawa tempat cicing teh imah teh diajak nyieun kahadean mah hoream hoream tapi nyieun dosa mah gancang-gancang saking ku gede na eta naon kagorengan imah naudzu makanan dahareun nu aya di imah teu barokah cai nu aya di imah teu barokah. Terakhir wayadiku ala ahlihi lamun imah urang jarang maca Quran di imah rupak cicing di imah teh karasana teh urang rupak imah mere rasa rupak kenu ngeusina sare ibu tepuguh tibrana dahar ge teu mirasa kuduna mah imah dipake tempat istirahat bari ngagedekeun anak anak mah galede kan eueuh barokahna naudzu billahi min zalik. Yo hirupan imah teh hiji ku amalan sunnah. Man ahya sunnati faqad ahabbani.
Waman ahabbani kana ma'i bil jannah. Sahajal ma anu ngahirup-hirup sunah kami cek Rasul, maka tepela eta jalma cinta ka kami. Sahajal ma cinta ka kami, insyaallah bakal babarengan jeung kami isukan di surga. Amin. Ya robbal alamin. Para sepuh sadaya, rumasa urang jalma biasa sok masih keneh kakeunaan ku oah gingsir. Sakapeung daek, sakapeung henteu, sakapeung rajin, sakapeung ngedul, urang penta istiqomahna, mudah-mudahan Allah waparinan istiqomah ka urang sadaya. Dumasar kana eta lalaunan tuturkeun akhlak Rasul, mudah-mudahan urang sadaya termasuk umat anu bakal salamet dunia rawuh akhirat. Titenan hirup sapopoe mangga baca ku sararea geura longokan kuburan masing-masing memeh dilongok ku batur longok kuburan masing-masing memeh dilongok ku batur tuka geus sabaraha kali urang nganteurkeun jasad dulur baraya katu tatangga bet kunaon tara jadi pelajaran bet kunaon tara jadi nasehat seolah-olah urang bakal salamet tina liang eta. Padahal kabeh oge moal aya nu salamet tina liang anu ngan ukur mahi saawakeun. Kabeh oge moal aya anu bisa nyingkah tina eta liang. Kan urang api-api kumpul urang teh sok mopohokeun. Padahal eta liang geus ngadaguan awak urang. Mudah-mudahan urang sadayana sateuacan Allah nyabut nyawa urang. Urang geus kaayaan tobat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Bersih tina dosa. Sakumaha urang harapan urang termasuk ibu rama urang. Mudah-mudahan sateuacan Allah nyabut nyawa ibu rama urang. Allah geus ngahapunten dosana. Amin. Ya robbal alamin. Urang mau sasarengan mau selawat. Sallallahu. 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 Angkat pandangan apa? Tungkulkan mastaka. Hadirkan rarai ibu rama masing-masing. Ibu rama nuges ngasuh urang tileuleutik. Ibu rama nu ngajamin kebahagiaan urang. Dimimiti urang saprak urang wawuh jeung dunia. Ugi kadanget ayeuna ibu rama geus ngajejehkeun urang. Tapi kadanget ayeuna urang can bisa mulang tarima. Mangga lenyepan ku sarerea. Mudah-mudahan anu garaduh keneh ibu rama Allah maparinan kesempatan tiasa bakti ka ibu rama masing-masing. Tiasa bakti ka guru masing-masing. Sadar atanapi henteu urang geus kahutangan kunu jadi indung bapa. Sanajan indung bapa teu ngahutangkeun urang teh kahutangan ba. Bahkan nu ayeuna jadi kiai, nu ayeuna jadi tokoh masyarakat, diajenan ku batur, dihormat ku batur. Nu ayeuna boga jabatan, nu ayeuna boga posisi di tengah-tengah masyarakat, itu adalah pepelakan ibu rama urang. Nu danget ayeuna maranehna can pernah ngasaan kasuksesan urang. Nepi ka ayeuna aranjeuna can nampi kahadean ti urang. Alasan naon nepi ka urang joledar kanu jadi indung bapa? Rek make alasan naon nepi ka urang poho teu ngadoakeun indung bapa? Padahal timimiti urang hirup dihirupan ku Allah ngalangkungan kanyaah ibu rama. Ibu rama tara pernah ninggalkeun kanyaahna ka urang. Teu sirikna unggal peuting unggal beurang nyumponan pangabutuh urang. Bahkan nu ngaran ibu rama peuting kurang sare beurang kurang barang dahar. Keur mastikeun beuteung nu jadi anak seubeuh ti heula daripada aranjeuna. Kajeun ibu rama lapar nu penting anak sareubeuh. Kajeun kolot kurang pendidikan nu penting anak hasil pamaksudan dina pendidikan.
Nu penting anak luhur didikan anak. Nu penting anak lulus sekolah na. Ting ladang naon ku kolot. Dipake keur ngabiayaan anak. Lain sakali dua kali kolot. Nunda pangabutuh aranjeuna demi nyumponan pangabutuh nu jadi anak. Sallallahu ada Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu Muhammad sallallahu di yaumil akhir pamugi abdi sing jantan ngahiji sareng ibu rama abdi ngiring nabi kasawargi sallallahu taros ka diri ulah sok ngabobodo karep taros kana hati nurani masing-masing hirup ladang sakieu teh yakin kanyaah tinu jadi guru kanyaah tinu jadi guru dipaparinkeun ka urang tapi ka urang dijelemakeun ku batur tapi ka urang dibere posisi ku batur tapi ka urang dianggap jelema penting ku batur itu adalah buah tina kanyaah nu jadi guru mantak lamun aya jalma hirupna teu mangfaat geura baca dosa sorangan tarik benang bisi bua-bua aya dosa nu teu karasa kana jadi guru lantaran Allah moal ngijinan ka jalma anu doraka kana jadi guru jalma anu teu mulang tarima kana jadi guru jalma anu suul adab kana jadi guru wartoskeun ka putra nuju sarakola nuju dialajar nuju masantren ulah wani-wani suul adab kana jadi guru bisi hirup teu manfaat lamun urang hoyong gaduh putra anu manfaat sanajan ilmu saeutik tapi manfaat insyaallah hirup mulia syaratna ulah sok suul adab kana jadi guru ulah suul adab kana jadi kolot lamun urang dieu wani mihapekeun budak ka guru ngaji pepeujeuh nitip sanajan budak urang keur diajar ikro sanajan eta jalma ukur mamatahan ikro di masjid di madrasah di tajuk ulah wani-wani ngahina jalma nu mere ilmu putra ibu ngaos di anjeuna tapi ibu goreng hate ka anjeuna maka nu cilaka lain ibu tapi anak ibu kunaon ilmu anak ibu teu manfaat gara-gara kabodohan nu jadi kolot sok goreng hate kanu jadi guru ngajina goreng hate kanu jadi guru sakolana goreng hate kanu mere ilmu ka budak yuk sadayana geura perenan di yaumil akhir pamugi abdi sing jantan ngahiji sareng guru-guru abdi ngiring nabi kasawargi pak tingali rarai murang kalih urang pak hadirkan rarai murang kalih urang mimiti anu pertama dugi kanu bungsu gara-gara kabodohan urang anak milu cilaka gara-gara kabodohan urang anak tetuah tu dosa kudu milu cilaka milu balangsak milu nalangsa ulah nepi ka gara-gara urang bodoh anak menerima sebab akibat ulah bujang di akhirat di dunia pan urang ningali anak susah leuwih susah kolot ningali anak susah kolot leuwih susah ningali anak gering kolot leuwih gering
ulah nepi ka urang. Teu karasa ngajongklokeun anak gara-gara urang teu malire kana agamana, teu malire kana akhiratna. Urusan beuteung salagi di dunia jalma, insting jalma bakal milarian keur bertahan hirup. Tapi urusan akhirat kolot kudu mentingkeun lantaran saha nu nyaho anak di dunia jadi kekasih tapi di akhirat jadi musuh anu utama ngadakwa kudu jadi kolot. Tingali dulur-dulur urang, Pak. Adi urang, lanceuk urang, dulur-dulur urang anu lahir tina rahim anu sami. Diasuh ku kolot anu sami. Nu kantos sare bareng dina kamar anu sami. Berbagi selimut, berbagi bantal jeung dulur. Gara-gara beda penghasilan, beda nasib, beda pagawean nepi ka teu wawuh jeung dulur. Ongkoh boga harta tapi teu manfaat ka dulur berarti teu manfaat harta urang teh, Pak. Ongkoh boga jabatan tapi jauh jeung dulur teu manfaat jabatan teh, Pak. Ongkoh boga ilmu tapi teu dipake nyaangan dulur teu manfaat ilmu teh, Pak. Penta pitulung ka Allah naon anu dipimili ku urang boga harta jabatan ilmu tanaga. Mugi Allah maparinan kamangfaatan. Manfaat keur indung bapa, manfaat keur dulur-dulur urang, keluarga urang, tatangga katut baraya. Iyo sadaya jamaah, mugi doa diijabah, tiasa angkat ziarah ka Mekah sareng Madinah. Amin. Upami salila ieu urang tiasa mau salawat di lembur urang. Muga-muga ya Allah Gusti paparina nasib jeung nisab kanggo abdi jarah ka makbarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu jamaah sadayana mugi Gusti ngangkatkeun aranjeunna ka Mekah sareng Madinah. Ibadah kalayan sempurna uih ti ditu kenging panghampura ti Gusti. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa salihin wa hasuna ula'ika rafiqa dhalikal fadlu minallahi wa kafa billahi aliman. Allahumma inna nas'alukal huda wattuqa wal 'afafa wal ghina wal istiqamah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa 'afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi 'ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه وآله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Naik sado kalawi panjang kudana abrug-abrugan. Lamun pidato ulah panjang-panjang sama beuteung kaburu kukuru bukan. Buah tomat, buah peuteuy, tamat euy. Buah cau, buah salak, buah samangka, wadahan kana keresek.
Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.